Pun Sampurasun Salam Gapuraning Rahayu Kemah Budaya 2 Sawala Alat Budaya Sunda di Nararaga Kemah Budaya di Gunung Sanghyang Limbangan Ngahudang Rasa di bumi Pasanggerahan Gunung Sanghyang Kampung Cianza Desa Siliwangi Kecamatan Borbon Limbangan Kabupaten Garut baris Dikawita. Rukun nutur laca para wali nyambuan kabala tinggal tini abdi ngawaris kabudayaan kasih seni Sunda anu asli. Seni Sunda pikir disuruh gambaran siloka diri hirup pulang soka jongjonan mawa diri sintariti sakinca make pikiran kasih pikiran mah ieu teh aduh alhamdulillah dulur sadayana urang dina enying ieu tiasa patepung laun pajamprok jonghok sareng sadayana. Aduh pan bagya wilujeng suping kersanati karaton Sumedang Larang kadulur urang sadayana oge ti sadayana wilujeng hatur nuhun kana kasupinganana wareus bagya kacida kasupinganana. Mudah-mudahan dina acara kemah budaya ieu kaayaan lancar. Aduh hampura kukituna dihaturan mangga wilujeng kanggo kakesepuhan mangga Pak Aden kapayun kurang disarengan. Aduh alhamdulillah. Bagian bersama para tamu anu pada sambut bulan Desember. Selanjutnya merupakan tawis kedua merupakan cendramata tetepan anu pasikeun salah sawios di jajaran panitia mangga biasa sementois pangitan digentos heula. Alhamdulillah hatur nuhun mangga
Publik biasa dengan porsi banget. Bapak Panglima merupakan salah mas hasil karya adat budaya Putri di Gunung Sangiang. Alhamdulillah, Karatos